Bismillahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan kasugri pamirsa, mitra kaum danguan mulia. Sampurasun wargi-wargi sadaya, waluya dongeng Sunda. Puji syukur orang sanggakeun ka Gusti Nu Maha Agung, Pangeran Nu Murbeng Alam Anu Maha Ngusik Melikeun Urang Sadaya Nu Hirup Ku Melendang di Alam Pawayangan. Rehna dina larasan ayeuna Kang Gilang tiasa nepangan deui ka sugri pamirsa, nu mikaresep tur mikatresna kana padaran acara dongeng anu kajomantarakeun di channel YouTube Gilang Kasna di channel. Oge anu kapidangkeun ti radio kameumeut ka sugri sadayana. Kang Gilang yang haturkeun nuhun ka para wargi sadayana anu parantos subscribe di channel YouTube Gilang Kasnade Channel. Kang Gilang oge bade ngemutan anu teu acan diaktifkeun notifikasi atawa napi tanda loncengna mangga diaktifkeun supados henteu kakantun carios anu salajengna. Tong hilap sabada ngadangukeun padaran ieu dongeng, di like, di share atawa napi dibagikeun di medsos ka sugri sadayana. Kasugri pamirsa, mitra kaum dangu anu mulia, dina larosan ayeuna Kang Gilang baris medar hiji carios anu naskahna ditulis ku Surya Pringga. Dinten ieu urang tos nincak bagian ka 8 dupi carios anu baris dipedar ku Kang Gilang dina judul Perah Ladang Kaperi. Perah Ladang Kaperi. Perah Ladang Kaperi, yasana Surya Pringga. Mudah-mudahan tiasa janten pangbeberah manah oge panglikur kalbu kanggo sadayana anu mikaresep tur mikatresna kana pedaran acara dongeng. Mangga, urang sami-sami Bandungan, urang sami-sami pedar hiji carios yasana Surya Pringga dina judul Perah Ladang Kaperi. Perah Ladang Kaperi. Kira-kira tilu lengkah mardi ngarandeg tuluy ngareret deui ka tukang breh katempo eta wanoja ge keur neuteup ka manehna luk tungkul jiga nu era mardi imut tuluy balik deui nyampeurkeun. Kunaon teh motorna mogok, tanya mardi. Tembalna bari jiga semono era. Mardi ngoloyong ka lebah motor cetrek ngahurungkeun kontak tuluy di starter. Motor teu hirup malah nepi ka di engkolna oge motor masih keneh teu hirup. Ngadenge sora motor model kitu otak bengkelna geus boga kasimpulan ngeunaan naon anu jadi masalahna nepikeun ka motor teu hirup.
Mardi nurunkeun kantong orang sang nu berat pinuh ku kunci serelek, seleting kantong dina pesak pang tukangna dibuka gap kana busi urut. Katut kunci busi na teu talangke. Gancang Mardi ngaganti busi eta motor. Geus anggeus gancang motor teh dihirupan deui gerung-gerung motor teh hirup. Busina tos teu sae teh, mangga ayeuna mah. Tos digentos. Ceuk Mardi satu tasna narapkeun deui kaper motor nu tadi dibuka. Oh, hatur nuhun, ah. Sabarahaeun manawi? Cek eta wanoja bari ngaluarkeun loket tina tas leutikna. Ah, teu sawios teh. Digentosna ge kunu tilas da. Nu penting dugi ka bumi we heula ayeuna nya. Kemun ngalangkung ka toko, ngagaleuh nu enggal. Tembal Mardi mereka mandang bari Paroman bangun marahmay. Tilas kada kagungan AA eta mah. Sawios bari digentosan. Tembalna bari geus ngekeuweuk duit 50.000 salambar. Wios teu kedah. Mangga we bilih tos bari angkat. Hawa tos reureupan yeuh. Sakedap dioge magrib. Mardi teu boleh imut. Ih, jantan ngerepotkin atuh. Ah, henti teu sawios teh. Dikitukeun ku Mardi eta wanoja ukur imut teu talangke manehna gancang naik kana motor sabab memang manehna ge rusuh. Ah, atur nuhun pisannya sing enggal kagentosan. Ceuk eta wanoja teu oleh nganuhunkeun. Amin. Tembal Mardi sumanget. Abdi ti payunnya, ah. Pokna bari ngahurungkeun motor tuluy ngelakson. Assalamualaikum. Tuluy maut gas. Waalaikumsalam. Tembal Mardi bari neuteup seukeut kana ngebiur dina motor. Lila-lila wujud wanoja leungit tina panempona. Katireuy ku poekna wanci sareupna jeung baliwirna patali marga. Mardi ngaleos nuluykeun deui lalampahanana. Mardi ngahulang bari neuteup kertas acawir nu keur dikeukeuweuk ku leungeun katuhuna. Kertas dibaca sababaraha balen angger tulisanana teu robah. Abdi ngantosan di taman cenah cek eta tulisan teh make huruf kapital. Red kalebah bengkel pagawean numpuk. Mobil tinggal oleh eueuh nu ngurus, mesin jeung koci-konci pabalata karyawan sejen kabeh eueuh nu asu. Alesanana rupa-rupa nu gering, nu aya halangan jeung rupa-rupa deui alesan sejena. Red kabelah kantin pinuh kudu ngadagoan mobil nu keur diservis bari ngaropi. Red deui kana eta tulisan dibaca deui. Abdi ngantosan di taman cenah tulisanna teh. Beuki lila Mardi beuki panasaran. Saha nu nyieun eta tulisan? Dan manehna mah ukur nampak timang karwa tukang sasapu ti taman kota nu mindeng liwat ka hareupeun bengkel. Pa
wajar cenah ti awewe nu jadi penggemar Mardi. Duh. Jika Kang Gilang sieur penggemar euy. Nyeun. Ngan lamun sok aya nu ngajak panggih ketemuan teh. Kalah kangen tadi bayaran. Tapi atuh padahal mah nya mun hayang ketemuan jeung idola teh atuh balayaran naon atuh. Atawa pahugi. Ah iya mah, hayo ngan tadi bayaran, ngan tadi jarajanan. Duh, ampun teh. Mangga urang teras geura. Nya pajar cenah eta teh ti awewe nu jadi penggemar Mardi. Jeung deui penggemar nahaon atuh da manehna mah lain seleb. Mun ninggang aja karyawan sejen mah da meureun ti tadi geges indit. Najan kapanasaran beki nataku taya deui pilihan sejen keur Mardi kajaba digawe. Di karasa aya nu nepak kana tak-tak di tukangeun. Mardi Malik nempok ka tukang breh Bang Asop keur ngajajanteng tukangeunana. Panggihan heula jeung ka ditu. Keun we pagawean mah. Da moal aya anggeusna tuh. Pokna bari imut. Mardi ngariutkeun halisna bakatingku heran ngadenge kamandang nu jadi dununganna model kitu. Cek pangarasana nyahoeun ti mana Bang Asop yen manehna aya nu ngadagoan di taman. Asa piraku saurang dunungan ngajurungkeun pagaweanan eta ulin padahal pagawean sakitu numpukna. Bari jeung karyawanna teh ngan saurang-urangna dan sejen mah taya nu asu. Lah, Pak Doli, mana kitu ge manehna mah geus siap nampa konsekuensina, gerentesna. Cenah kala-kala ngahulang kitu ih, buru-buru. Lila-lila mah bisa dicara manten ku abang. Ayo. Bang Asop jeung sieunan. Oh, mohon atuh bang, nuhun, nuhun. Tembal Mardi rada tibu buranjat. Meme indit Mardi disalin heula sanggeus saged gedig, muru ka jalan gede. Tarik ka mana? Bang Asop ngomong deui. Tadi saur abang, mangga cenah. Nya maksud tarik ka mana? Da taman teh jauh, tuh bawa motor. Bawa motor. Tong teh bawa motor. Sok. Cek Bang Asop bari nunjuk kana motor CBR nu ngabanding gigireun bengkel. Teh loba omong gancang Mardi muru kana motor. Yeh tah. Bang Asop ngalungkeun kunci gap ku Mardi disanggap. Motor dihurungkeun biur indit bangun rusuh. Anjog ka patamanan Mardi luak lieu kaayaan di jero taman kabeneran keur simpe. Mardi lungalengok ka unggal korsi taman estu taya sasaha. Mardi lumampah beuki tengah breh katempo saurang wanoja keur candukul dina korsi taman nukangan manehna. Mardi ngalengkah lalaunan jiga nu embung ngagareuahkeun ka nu keur jongjon. Tina dadeg pangadeg mah Mardi jiga nu pernah panggih jeung eta tangtungan. Barang geus deukeut Mardi uluk salam. Assalamualaikum. Pokna alon. Gilek nuker jongjon cundukul Malik breh katempo pamenteu nu geus kungsi kateuteup kumatana dina sababaraha waktu ka tukang. Waalaikumsalam. Tembalna halimpu. Korejat. Mardi lilir tina sarena. Renghapna ngos-ngosan jiga nu cape. Mardi ngahuleng sajongjongan mikiran wanoja nu asup kana jero impianana. Lek gigireunana aya nu nurutan wudu. Mardi ukur ngareret geus teu aneh deui keur Mardi kiwari. Sanajan pagiling gisik jeung makhluk sejen. Malah teu jarang Mardi sholat di makmuman ku bangsa jin jiga harita Mardi dituturkeun ku jara setra. Anjog ka tempat sholat ketempo di paimbaran geus aya nu keur acong-acongan sholat. Sakali deui Mardi teu geruh ukur ngareret. Deg Mardi oge ngadegkeun sholat dituluykeun ku jikir nepi ka datangna wanci subuh.
Anjog kana wanci subuh ngong kadenge saurang marbot masjid azan sorana lantang tapi halimpu haleang azan laga Madinah mata genah nu ngadengena. Selangku sholat sunat tuluy disambung deui ku soranu komat. Imam ngalengkah ka paimbaran para jamaah oge pahibut memeres jajaran. Kabeh kompak negrakeun rasa taatna ka Allah nu maha kagungan. Nu datang berjamaah ka itung loba dina saban subuh oge. Kabeh ngarasa yakin ku kautamaan sholat subuh berjamaah. Malah ciri pasti tanda nyata yen umat Islam di etapa tempatan teh bener-bener dina kaislamanana. Sabab sholat subuh jadi tolak ukur katoatan makhluk kaholikna. Saperele sholat mardi tetului balik. Angguran sok supasapu heula sakalian mareman lampu jeung muka-mukakeun hordeng masjid saeutik-eutik mardi mentuan ngaringankeun tugas marbot masjid nu sok ngamimitian gawena dina mangsa geus caang. Sanggeus reng sabeberes kakara manehna kaluar rek balik ka kontrakanana. Keur boga pikiran naon anjeun. Ceuk sora ngagareuwah keur nu keur jongjon leumpang rek kaluar ti masjid. Red Mardi Malik muruk kadatangna sora nyeh imut. Samemeh nembal Mardi turat reret ka sabudeureun eta patempatan bisi aya batur nempokeun. Sanggeus yakin tayasa saha pok manehna ngomong. Teu keur mikir naon-naon kuring mah. Tembala tegep bari ngarandeg tuluy melong kanu nanya. Nu taya lian jarah seta. Beda tina romana jika nuker mikiran cawene iya mah. Ah, soknya nyahwanan. Aya naon gitu? Ih, ente arina naon teh mah. Bantuan ulah ya. Hehehe. Ulah, ulah. Nah gening. Hehehe. Nuhun pisahan kidulur. Kenwe da urusan jodoh pati bagja cilaka mah. Jadi tangtukin iya ke rumah kawasa. Ukur sarupan lu candi tangtukin mah. Mardi ngarandeg heula nyaritana. Jarah setra panasaran. Pangbalikan kuring. Kuring nu kawari keur ku melendang di alam dunya teh. Pangbalikan kuring jaga mah can ditangtukeun ieuh ku Allah teh. Ai, nyanya. Iraha atuh ditangtukeunana. Lain waktu nu jadi tolak ukurna. Naon atuh? Takwa. Maksudna kumaha? Jarah setra can ngarti. Ari jodoh pati bagja cilaka mah geus ditangtukeun. Teu kudu pepohoan diteangan ge da geus ditangtukeun. Nu kudu pepohoan mah neangan pangbalikan urang jaga. Nah rek ka sawarga, nah rek ka naraka. Tah eta nu can ditangtukeun mah ka mana urang asupna. Kumaha atuh cara nangtukeunana? Tadi teh takwa jawabanana. Sabab geus takwa mah moal ka mana nyalumpat. Iwal kasawargan Allah. Angkan pikiran anak teman tengting ka eta wanoja. Tapi angger sanajan keur sibuk gagawe ge pamenteu nu geulis teh teu waleh nembongan dina kongkolak mata. Tik ngahiliwir ngawinci kuningna ati nu matuh nabirit asih. Cahya surya narawangan maturan rasa nu bungah nu kebek ku rasa cin datang kana impian mawa rasa anu teu biasa. Mardi ukur gogodeg nitenan kaayaanana. Kirining sora hape ngegarawehkeun Mardi nu keur anteng ngumbar lamunan. Gap hape dicokot. Breh katempo Bang Asop nelepon. Assalamualaikum. Mardi ngangkat telepon. Waalaikumsalam. Kalau mau nanya, ulah ka bengkel. Sora Bang Asop na telepon. Mangga Bang, mangga. Tembal Mardi pondok. Nut sora telepon ditutup. Mardi gura-giru bebersih tatan-tatan rek muru.
titah parentah nu jadi dunungan. Sanggeus mandi, Mardi make baju setelan bengkel nu ngahiji jeung calanana. Baju seragam warna kulawu nu bersih keneh tina lomari. Teu pohorap make topi dina kelir anu sarua. Pangawakan jangkung leutik nurup cupu kana rupana nu kasep meh jiga Rezki Aditya lamun dina sinetron mamerenya. Duh, nah bet teh siga kuringnya. Miripna teu Rezki Aditya di aduh. Wibawa jeung komara kagambar dina romana sareretan mah jiga jajaka padahal geus jadi duda. Sanggeus siap, Mardi buru-buru indit, jrut turun tina teras tuluy kebat lumampah maju ngulo cempak ka tempat nu dituju ka sampak masih keneh tiiseun. Ukur aya satpam jeung sababaraha urang pagawe nu keur tatan-tatan nyadiakeun bahan garapan. Mardi nyokot nomor antrian. Geus nomor 7 teh, garantesna. Red kalabah korsi tunggu can aya sasaha. Nyeh Mardi imut tuluy ngalengkah muruk kana korsi geek diuk. Nu datang nungtut hal-holan. Heuleut sababaraha waktu di jero rohangan teh geus rada euyeuh. Sababaraha menit harita Mardi dipanggil pangheulana tuluy ngalaksanakeun sakumaha pamaksudanana. Teu kudu ngadaguan lila transaksi geus lekasan. Cepret slip setoranana dipoto. Tuluy dikirimkeun ka Bang Asop ngabales ku tanda jempol. Kebat ngalengkah muru panto kaluar tuluy ngagidig muru kana motor. Kaluar ti pakarangan Bang Mardi dibagiakeun ku ramena kaayaan jalan jajahan. Balawirina patali marga ngalengkepan ramena jalan anu keur meumeujehna sibu. Malah sakapeung mah meh-mehan macet ku lobana kendaraan. Mobil jeung motor paselang-selang muru maksud jeung tujuan sewang-sewangan. Nambahan waasna kaayaan nitenan alam pakotaan. Pembaur jeung kendaraan sejen. Lumampah ge teu bisa tereh sabab kahalangan macetna jalan. Angsrok kana jalan anu rada badag, motor Mardi kakara bisa nerehan, bubuhan jalan anu rada lenglang. Mardi bangun ujongjon maut egas dina kecepatan 70. Anjog kalebah tikungan, pas dina kakagok napisan, teu katempo ti samemehna jeung teu kanyahoan ti manajolna. Ujug-ujug aya angkot kijang malang di tengah jalan. Mardi nu mawa motorna keur meumbeujeuhna tarik ngarenjang teu kayahani. Picilah kali nu geus nampeu hareupeun beungeutna bari dina kaayaan laju kendaraan nu kawilang tarik. Mardi teu bisa ngahindar deui cekrak. Motor neunggar ban hareup mobil nu keur malang teak kleang. Gebruk. Mardi tibanting ka tengah aspal. Jalan aspal nu keur rame kudu ngaliwat. Awak Mardi anu keur nyang saya teh pada nunggar ku sababaraha motor lai getih seger kaluar ti. Sing horeng si mana horeng mobil angkot nu malang teh bitu ban hareupna. Angkot nu keur jongjon lumpat sakaligus ngabanting ka katuhu nu ngabalukarkeun mobil malang di tengah jalan. Mardi nu keur jongjon tarik nyiapat mobil teu bisa ngahindarkeun kacilakaan anu antukna motor neunggar jalmana tibanting kana jalan aspal tur pada neunggar ku motor sejen. Kasugri pamirsa, waktosna rupina teh tos teu nyekapan. Urang tekapkeun dugi ka dieu heula padaran acara dongeng anu kapidangkeun di radio Kamemet Kasugri Sadayana oge di channel YouTube Gilang Kasnadi Channel. Hatur nuhun anu parantos manco, oge hatur nuhun anu parantos subscribe tong hilap, anu teu acan mangga diaktifkeun tanda notifikasi loncengna supados henteu kakantun carios anu salajengna. Oge tong hilap di like, di komen, sarang di share atau lebih dibagikan di medsos Kasugri Sadayana. Urang tepang dangu de enjing, dina waktu sarang galur anu sami. Kang Gilang pamit, bilahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios, waluya, dongeng Sunda. Waluya, dongeng Sunda.